Alhamdulillah wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya wa din wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Khatiman rahimakumullah, nalika Rasul diwajibkan bikin sholat di tahun kedua sabada hijrah, eta teh teu acan diwajibkeun mayun kiblatna ka Ka'bah karena umat Yahudi sareng Nasrani ibadahna mayun ka Baitul Maqdis. Teu acan Rasulullah SAW piwarang ibadah sholat. Nah maka ketika diwajibkan ibadah sholat, Rasul juga menghadap sholat itu sama ke Baitul Maqdis. Sampai di najarohate mada teresep teh lain ka Baitul Maqdisna, tapi kusabab sarua jeung orang-orang Yahudi Nasrani sampai orang Yahudi dan Nasrani ge asa mobok manggih gorowo cenah. Tuh tingali Muhammad teh nuturkeun urang kan, hati urang anu bener cenah gitu. Tah Nabi teh dugikeun ka 16 bulan lamanya mun salat teh nepi ka tetanggahan ka luhur. Ya Allah pindahkeun atuh kiblat teh cenanya, pindahkeun ka Ka'bah di Mekah. Maka setelah 16 bulan dipindahkanlah oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekarang kiblat itu salat umat Islam itu, dan perintah untuk Yahudi dan Nasrani supaya ibadah itu menghadap ke Ka'bah, ke Baitullah. Ternyata Nabi Muhammad mah dan memang tinggal di tanah hoyong ali bunga ayeuna mah sanajan tos sabar 16 bulan. Tak orang Yahudi jeung Nasrani ayeuna mah nu teu daek pindah. Jadi dibuktikeun ternyata Nabi Muhammad mah kana perkara nu teu dipikara sapoge lamun diparentah ku Allah anjeunna dilaksanakeun. Tah Yahudi mah tibalik. Sanajan diparentah aya teu dipikara sok mah teu dilakukan. Nah maka turunlah katanya ayat ini, ayat yang ke-106 di surah Al-Baqarah tentang hukum nasakh, menghapus hukum atau mengamandemen hukum. Allah madawu a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ma nansakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw misliha alam ta'lam anna Allaha ala kulli syai'in qadir. Tidak apa ayat yang kami nasakh, yang kami ganti atau kami jadikan engkau lupa terhadap ayat tersebut itu, sebenarnya kami akan ganti dengan ayat yang lebih baik. Nah berkaitan dengan ayat sebelumnya yang mengatakan orang-orang Yahudi dan Nasrani eta teh ngekeak Nabi Muhammad ku ngagunakeun kecap roinan teh. Oh, di kumanehanna mah roinan teh maksudna ruunah nyata sebutkeun jalma belegu cek bahasa Sunda. Terus we ku Allah teh dipiwara ganti orang Islam mah entong roinan cenah, tapi ungdurna wasma'u teh eta leuwih beradab, leuwih sopan karena jadi nabina. Sarua ieu geusna aya janten asbabun nuzulna tuh tingali Nabi Muhammad teh nya aya teresep mah digaganti we. Berarti eta bukti yang Al-Qur'an teh meunang manehanana lain ti Allah. Nah, terus diturunkan ayat ieu. Kalau satu ayat itu kami hilangkan atau kami ganti, maka kami akan datangkan dengan yang lebih baik. Alasannya langsung ke Allah Subhanahu wa taala di skakmat. Alam ta'lam annallaha ala kulli syai'in qadir. Nah anjeun teu apa yen Allah mah kana segala perkara maha kawasa. Tong wakama ganti hukum, tong wakama ngaganti ngaleungitkeun hiji ayat, kan dek ngahancurkeun dunia jeung saeusina ge bisa. Kan dek maotkeun aranjeun ge Yahudi jeung Nasrani bisa, tong wakama pirang nganukur ngaganti ayat. Tah langsung diskakmat ku Allah Subhanahu wa taala. Maka ikhwati rahimakumullah, di dalam Islam itu perkara nasakh itu merupakan salah satu metode hukum yang berlaku. Mengganti satu hukum dengan hukum yang lebih baik. Kata Rasanana, ibu lamun diganti anu itu geus teu alus atau anu ieu leuwih alus. Biasana mah cenah
mun ngaganti nu ieu teh nu ieu geus teu alus anu ieu alus. Emang baheula pas meuli anu baheula teu alus? Alus. Berarti alus atau teu alus matak diganti teh? Alus sarua. Matak ku ibu dimeuli ge. Nah atuh make diganti nu ieu mah alus nalika harita keur masana. Ayeuna ganti ku nu anyar tak ieu alus keur masa ayeuna. Jadi ku ngaganti teh lain ngabuktikeun anu samemehna goreng lain, tapi sudah tidak berlaku lagi, sudah tidak sesuai lagi dengan apa? Dengan kondisi pada waktu itu. Cing aya anu alus teh make masker teu make masker. Dua-duana kan teu alus nanyana ge bagus. Nah anu make masker atau make masker iraha makena cenah kitu. Mun baheula keur penyebaran make masker cenahnya ta eta teh halus sebab meminimalisir penularan. Nu baheula tong anu ayeuna sameme aya corona nu halus teh make masker atau make masker. Tuh. Jadi Fatimah rahimakumullah lamun aya hukum anu berbeda teh lain cing cirini ngabatalkeun atau nganggap goreng hukum nu samemehna, tapi memang sudah tidak berlaku dengan zaman pada waktu kondisi itu sesuai. Maka nasah itu di dalam bahasa Arab artinya itu banyak ya. Salah satunya ada dua yang paling jelas, satu an-naqlu, yang kedua al-ibtalu wal ijalah. Kalau an-naqlu itu memindahkan, sedangkan yang kedua itu membatalkan atau mengganti. Kedua, kieu memindahkeun. Ieu mimbar aya di dieu. Terus dipindahkeun ke takerin ka lapang. Aya gantina teh? Teu aya. Kosong di dieu teh teu aya nanaon. Tah berarti nu kitu teh nasah, menghilangkan sesuatu tanpa harus mengganti dengan yang lain. Eta ge nasah. Jadi teu kudu aya hukum anu baru, hukum ieu tos teu berlaku entos we teu kudu nanyakeun mana gantina teu kudu. Nah eta ge disebutna sebagai nasah, menggantikan. Nah ibu timar rahimakumullah anu kieu mah contoh sapertos nu dipindahkeun, maka Al-Qur'an itu semuanya dinasah, dipindahkan dari mana? Dari Lauhil Mahfuz sama idunya, dari sama idunya dipindahkan berurutan berangsur pada Nabi Muhammad. Ta eta teh maknana an-naqlu. Nasa itu memindahkan. Di dalam Al-Qur'an contoh ayat ini ada seperti inna kunna nastansihu ma kuntum ta'malun. Sesungguhnya kami akan menghilangkan apa yang kalian kerjakan dulu. Jadi ku Allah teh dipiwaran ka malaikat teh paripola naon wae, caritaan naon wae, catet ti tiap jelema teh. Tah Bapak gitu. Mencetan. Terus susana teh ngalieu. Eta teh bakal dicatet ku malaikat teh. Catet kabehanana pikeun ka api. Cing ai mencetan ti dosaeun ti pahalaeun. Ai ngalieu ti dosaeun ti pahalaeun. Kan beda jeung maok mah nya, maok mah geus dosaeun. Ieu mah ngalieu kitu. Ngalieu biasa ke dosaeun pahala. Tah. Ai malaikat apaleun teu ibu ngalieukeun teh ngalieu kunaon? Malaikat. Apa tuh? Henteu malaikat mah nu apal mah kana mana urang mah ukur Allah. Matak malaikatnya dipiwar ngacatet we sagalana. Pikeun kana leuletikna oge anu teu disadari oleh manusia. Ke nalika rek ilmu hisab dipayunkeun ka Allah tah ieu. Adeg-deg jelema-jelmaan loba dosa. Duh ieu kitab naon nepi kacatet, nepi ka ngalieu gagaro eta macakeun kokotor dikaluarkeun di masjid nalika Jumaahan aya catetanana cenah. Nah, terus wa timar rahimakumullah cek Allah teh cenah tak kakara kami dipariksa ieu ngalieukeuna ngalieu ngan ukur ngalieu tong ngalieukeuna teh ieu mah sabab
membuang muka sabab pagi jeung babaturanna teu dipikaresep tah eta mah pidosaeun mutuskeun silaturahmi. Atawa bapak-bapak aya istri katinggal auratna langsung ngalieur teh lain ningali ka istri eta ngalieur teh maksudnya memalingkan supaya tidak melihat auratnya mah jadi pipahalaeun tah ku Allah teh mata cek Allah nastansihu ma kuntum ta'malun anu teu aya perkara-perkara pidosaeun atawa pipahalaeun mah ku kami dihapus dihilangkan. Dalam ayat yang lain yamhullahu ma yasha wa yusbit, Allah akan menghapus apa yang Ia kehendaki dan akan menetapkan mana nu bakal dihisab sanajan bentukna ngan ukur sakadar nya kitu tadi ngan ukur ngalieur. Tah ieu kan ngarenghapnya urang teh bakal dihisab ya teh. Lamun ngarenghapna dipake keur ibadah, ke salat, ke ngaji. Tah mapang sarua tangke gugah bobo ngarenghap dihisab moal. Tergantung eta aya pahala atau dosana, tapi ku malaikat sadayana dicatat. Sedangkan yang kedua maksud nasa itu adalah al-ibtal, yaitu menghilangkan atau mengganti. Mengganti itu, menghilangkan itu ada mengganti dengan yang lain atau menghilangkan tanpa mengganti yang lain. Sapartos Syekh Imam rahimakumullah nalika aya nyebatkeun lam takun nubuwatun qatun ila tanasahat, tidak akan datang kenabian yang baru kecuali dia menasah keberlakuan syariat nabi yang sebelumnya. Nah, jadi menghapus, menghilangkan. Nah, kemudian watimar rahimakumullah ada juga penggantian dengan ayat yang lain atau dengan hukum yang lain. Contoh seperti ketika Allah Subhanahu wa taala menetapkan satu hukum yang baru dan menghilangkan hukum yang lain. Baheula mah anu rek maot teh teu di can aya hukum waris diwajibkan untuk menuliskan wasiat. Nah, dipikeun kan sebatkeun ditulis, disimpen di handapkeun bantal. Eta teh diwajibkeun bagi tiap orang yang sudah merasa dekat dengan kematian. Eta mah rek ngarasa deukeut atau jauh pokona urang teh da moal lila supaya tenang nyeun heula wasiat. Si ieu keur ieu, nu ieu keur ieu, itu jusujabana. Nah, kemudian turun ayat waris. Nah, ayat waris itu mengatakan bahwa ieu mah bagian ieu, bagian ieu, bagian ieu, nah, tanpa orang harus berwasiat. Lamun misalna milih mending wasiat mending warisan. Asal Ustaz mending wasiat kunaon? Wasiat kan bisa dibagi-bagi supaya tepi omongan rek disarwakeun kabeh barudak teh. Tentang tuh sarua ge sarua Bu, da contoh ieu teh boga asetna ngeblek aya nu dihareup, aya nu ditukang, aya nu di tengah, eta ge da teh sarua. Ya mun mudag kana sarua istilahna. Nah, tapi cenah nalika diwariskeun mah aduh istri jadi setengah. Ya. Mamagat mah 2 kali lipat istri. Nah, ieu teh hukum teh bukan menunjukkan bahwa hukum wasiat itu tidak baik, tapi pada waktu itu baik. Tapi sekarang hukum yang berlaku itu ternyata ini karena apa? Sanajan diwasiatkeun oge karena perhitungan manusia, anggar we. Sok lamun diratakeun, mun dibedakeun sarua we omongan. Jadi bisa teh, ya anak nu kahiji da gede, berena sakieu, leuwih gede, nu kadua berena sakieu, leutik pangleutikna pi omongeun sarua. Atawa dibalikeun sarua keneh pi omongeun katanya. Ternyata lebih banyak juga madaratna, maka kuatnya diturunkan ayat waris yang menutup semua perhitungan manusia. Nah, hikmahnya adalah ternyata kita dapat setelah kita melaksanakan hukum-hukum waris tersebut. Jadi ayat ini menjadi dalil bolehnya hukum nasah di dalam hukum Islam dan salah satu metode hukum Islam yang benar karena akan menyimpulkan pada perkara yang benar. Kalau misalnya ada dalil yang mengatakan tetapi kita tidak tahu ini sudah tidak berlaku lagi, kecelakaan. Sehingga indahna istri anu ditinggal mati oleh suaminya sabaraha Bu? Sabaraha mi? 4
4 bulan 10 dinten tah baheula mah 1 tahun Pak mending 1 tahun mending 4 bulan 10 hari nah cenah kabeh bisi bapak nyirian oh cenah mending 4 bulan 10 poe lebih gancang nya cenah orangnya tibatan 1 tahun. Nah, itu jadi masa itu tidak berkaitan dengan lebih sulit atau lebih ringannya tapi maslahat yang lebih baik. Insyaallah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.